Usungna jaga kesehatan we. Ayeuna mah. Alhamdulillah dong. Kebaikan. Ah, libur. Emang libur itu? Oh, tau dah. RM isuk Senin. SP mah Melayani. Kamari dah tek bagian SP pantun kamari. Aja. Enggak. Jeneng Nutulensi itu fungsi 3 ya? Fungsi 3 sementara. Bukan. Oh, Javan. Ayah, aman.
suratnya itu ngebuat sendiri apa gimana? Oh iya ya. Berarti tinggal diedit-edit merenya. Nah iya. Iya iya. Cukup Kang. Siap. Jar ari notulensi asa tambah hiji. Hmm.
yang berpendapat ya Kang. Siap kebayangan. Dia punten kayaknya keadaan ada terjelas karena ada tahu tuh tadi pakai pengawasan sana gede dah gede.
bangke Pinter. Hmm? Kayak dan koordinasi jeung notulen benernya. mohon idan ke koordinasi oge sareng notulen. Aman beres jalan. Oke. Anjir hampura bieu. Nanya heula euy Kumaha? terkait yang tadi jar Kumaha? nu PIMSI 3 oh ya yang misalkan tadi di catatan nanti kan di kopas tina pasalna misalkan itu di kopas nu diubahna pasal hasilna di kopaskeun karena catatan dikasih tanda kuning terus yang sudah Jar kita nu nge-share screen orangnya. Anu nge-share screen ke ku notulensi we Gi. Jadi sekalian ngarevisi. tanda merah berarti kan tadi disetujui misalkan ya. Tah eta di tulis di dieuna teu ku si notulensi ke misalkan ada yang interupsi tah pasal 3 ayat 1 di konengan heula itu. Oh. Yang ditampilkan ke peserta gitu atau cuman di PIMSI 3 unggul. Nah, jadi si PIMSI 3 kudu nama no share screen teh 2 mun normal nama kan nyaja di FKMI kan biasanya orang gitu. Ya, benar. Taya ditampilkan oge di screen no non si draft asli nage ditampilkan di screen gitu. Ya, bener kan ya? Bisi urang poho oge gitu hamba. Benar. Nah, sedangkan arurang ayeuna kondisinya kan online gitu si mobesna. Ya. Terus screen teh teu bisa mun bisa 2 mah orang hayang 2 gitu cuman karena kondisi jadi nyanggeus si draft asli hungkul anu di share screen keuna ieu tangke paling idan ya sebagai catatan dan kayak di akhir ieu naon ngaranna teh di akhir naonnya akhir agenda sidang gitu nya bakal dikirimkeun ka grup Samarata atau elektro sama aja ya tak kirimkan bahwa jalannya persidangan teh menghasilkan naonnya ngaranna teh ieu teh agenda sidang ieu gitu hasil agenda sidang ieu no rinci na berarti dina si seksi notulensi nama pure itu kitunya tadi warnaan tadi naon gitu misal aya nu interupsi ya saya mah mana di pasal hiji aja. Oke, iya nya. Misal di pasal 1 saya mah saran saya mah ITENAS-nya diubah jadi Institut Teknologi Nasional Bandung. Nah, dina share screen-an teh engke teh kurang tandaan teh misalkan kamari kan di konengan kan itu. Apa henteu? Di cirian sih, tapi sanggeus disepakati nya. Gitu. Nah, jadi teuing si urang teh rada bingung oge nya ieu urang minta bantuan ka PIMSI sareng notulensi kanggo koordinasina. Soalna amun kamari mah sana jadi mun aya misalkan sarana teh ITENAS diubah jadi Institut Teknologi Nasional Bandung tah jadi di konengan heula tah kita aya nu instruksi deui saya mah udah ITENAS aja tah kalau udah clearnya berarti diganti gitu. Oh, boleh aja. Dikitu we nya ame. Jadi anu pokok anu keur dibahasna teh misalkan si ITENASna tah pokok anu keur dibahasna teh ditandaan heula gitu. Jadi kita istilah nama batur instruksi teh kabahasna ka dinya heula gitu. Oh, boleh. Mun kamari mah gitu. Tapi mending gitu sih, Ja. Bisi iya oge kan. Boleh. Nah, kayak berarti ameh bener sih cuma aja orang poho eta. Ameh lebih berfokus gitu nya. Jadi cirian heula gitu ya. Orang poho teh ingat. Pembahasan tadi dibahas. Dari kumanya amun geus disetujui fix eta mah tetep di ieu kan ditulis nama di naon PIMSI 3. Tadi di dia ditulis tadi teh ku PIMSI 3 ieu notulensi. Jadi no share screen up ieu naon ngaranna teh? Si notulensi. Jadi nggak bantu PIMSI 3 juga ya kalau kayak gitu bisi tadi pada mana gitu kan area ciri mah kumaha dan dinyatet berapa
ya gitu lamun dician gitu teh enakeun oge ngabantu kaidan oge gitu. Si dan kaliwat atau sinyal kumaha kalbah mana pan aya tandana Nah, benernya. anu eta gitu teh. Mohon. Nah, bener. Siap. Nuhun pisannya ieu ja sarana orang bahoy. Eta dicirian kieu. Terus contoh nu direvisi teh contoh full saayat kieu nya. Nu direvisi berarti beureumanna kabeh. Gitu. Direvisi full sakieu. Lamun misalkan direvisina ieu nah hungkul atau misalkan diksi no karya nah hungkul yang atau di hadirin kitu nya berarti ciriana nu bah dieuna ke kunotulensi. Oke, siap nuhun pisannya. Naon deui nya ayeuna teh eta PIMSI 3 jeung notulensi aman nya atau masih aya ieu? Aman Kang. Oke. Lamun misalkan kema naroskeun nya Heeh, sok PC tenanan tenanan sok. Bade di grup atau PCG santai dah. oke siap. Nah, iya terus kanggo PIMSI 2 teh tugasna membantu kinerja PIMSI 1 terus mengulas pertanyaan forum, memilih siapa yang berpendapat lebih dulu atau no interupsi lebih dulu gitu nya. Terus lamun aya kerusuhan gitu engke PIMSI 2 anu fokus milarian ieu naon ngaranna teh? Milarian si aturan atau ieu lah gitu nya. Aturan atau tata tertibna nu aya di draft ADART. Ya punten bisa diulangi teh urang bari nyatet sana. Oke. Gancang teuing nya hampur aya. Siap santai. Oke, nah jadi si PIMSI 2 teh tugasna ngatur forum deh. Membantu kinerja PIMSI 1. Terus mengulas pertanyaan forum apabila PIMSI 1 kelupaan gitu. Oke. Terus memilih siapa saja yang berpendapat terlebih dahulu lamun aya 2 atau lebih no interupsi. Terus apabila ada kerusuhan PIMSI 2 mencari aturan tentang hal tersebut di Tatib atau ADART. Nah, jadi aturan di dieu teh maksudna contoh kayak kan aya peserta aktif jeung peserta pasif tak contoh. Tapi si peserta pasif teh keukeuh manehna hayang boga suara gitu sarua juga peserta aktif tangke misalkan PIMSI hiji fokus ieukeun si etana naon kajelemana tangke rija fokus neangan aturanna di ADART. Oke. Paham. Jadi si PIMSI hiji fokus we ka forum eta mah. Lamun ke rija berarti ngabantuan yang tata tertibna kirim ke Kang Teddy gitu. Kang ya yang menguatkeunna aya di aturan tata tertib bahwa peserta pasif teh hakna ngan ieu hungkul Kang gitu tangke. Ku Kang Teddy dieukeun gitu, tapi bisa oge langsung ku rija lamun misalkan Kang Teddy nang ke malah dicecer ku forum gitu. Gitu. Eta saja PIMSI 2 mah. Siap. Aya nu ieu teh ja. Aya nu bingung teh ja. Can aya sih kayak paling usul. Oke, siapnya aman atuh. Nah, terus yang presidium hiji atau PIMSI hiji eta tugasna menjalankan agenda sidang. Terus nya agenda sidang ieu teh dimulai awal nyampe akhir gitu. Anu mimpin sadayana ku PIMSI hiji. Terus masuk oge tugasna sebagai anu mengatur forum ieu teh dalam artian gitunya. Soalnya kan PIMSI hiji teh istilah nama lordna lah gitu, paling tinggi, hak paling tinggi di naon sih di forum ieu teh. Tapi sifatnya netral. Nah, jadi si PIMSI ieu mah
ngajalankan agenda sidang hungkul jika ngabacakeun draft-draft jika kieu contoh tata tertib ya. Orang can share screen-nya. Contoh ieu tata tertib ieu teh engke nu ngabacakeun teh ku PIMSID hiji ieu musyawarah anggota himpunan teknik elektro mahasiswa elektro ITENAS Bandung ayeuna teh dibacakeun. Terus pas awal persidangan PIMSID hiji teh ieu heula geuning nanya heula ka si forumna. Jadi nanyakeun tentang kuota forum heula. Pertama untuk sebelum memulai musyawarah besar atau rapat ini gitu nya agar naon istilah nama sih ada RT kata-katana teh agar disebut resmi gitu orangnya. Tempoh deui belah mana? Oh iya tah. MBA HMI ITENAS istimewa dapat dilaksanakan apabila disetujui sekurang-kurangnya 1/3 anggota HMI ITENAS dari jumlah 4 angkatan termuda. Nah, jadi pas pertama mulai teh PIMSID 1 selalu menanyakan tentang kuota forum gitu. Kata-katana kieu sebelum memulai kegiatan musyawarah besar HMI ITENAS Bandung 2021 agar musyawarah besar ini dapat terlaksana minimal gitu atau sekurang-kurangnya kuota forum harus memenuhi 1/3 dari 4 angkatan termuda. Nah, 1/3 iya teh orang kemarin ngitung sekitar 80 orang atau 78 nya. Pas nama sih 78 cuman nyari aman 80 we gitu. Lamun misalkan kurang ti eta berarti moal bisa dilaksanakeun jadi paling nunggu heula. Terus lamun misalkan geus melebihi 1/3 eta berarti bisa dilaksanakeun. Nah engke PIMSID 1 teh ngitungna aya ti absensi, bisa ti absensi atau engke dibantu ku panitia masalah kuota forumna aya sabaraha ke ku panitia dibantu kayak diinformasikeun ka PIMSID hiji gitu. Cara perhitungan 1/3 ieu nanti aya lewat Google Form sareng ieu ngaranna teh naon nya eta teh. Karena mun di Zoom teh aya ieuna geuning jumlah partisipanna. Jumlah partisipan ieu teh 4 angkatan termuda dikurangi panitia terus dikurangi dewan pengurus jeung dikurangi peserta ente kena geus eta unggul peserta pasif ge dihitung da. Dihitung tuh sija peserta pasif aja orang bingung ya. Asa nama teh nya peserta pasif teh. Kumaha mah? Peserta pasif henteu nya oh siap Kang. Oke nuhun Kang tadi. Ya peserta pasif. Oke berarti si 1/3 ieu teh di luar ti dewan pengurus, panitia, sareng peserta pasif. Nah, kayak dieukeun we kitu. Umpami atos naonnya geus menang gitu si jumlah kuota forum eta langsung pimpinan sidang 1 teh mempertanyakan kepada forum gitu mengenai
pembacaan agenda persidangan, apakah akan dibacakan bab per bab, pasal per pasal atau ayat per ayat gitu. Contoh lamun anu bab per bab nah kos tadi dijelaskan bahwa lamun bab per bab teh dibaca full gitu sakieu nembe dilemparkeun ka forum gitu. Lamun misalkan pasal per pasal iya kan kebetulan ada 2 pasal ya, dibacakeunna pasal 2 heula lemparkeun ka forum apakah disepakati atau kumaha atau tidak gitu. Terus pasal 3 na dibacakeun terus dilemparkeun apakah disepakati atau tidak gitu. Nah, terus mun ayat per ayat jarang sih no ngajukeun ayat per ayat, jadi dibacakeunna per ayat. Per ayat ieu lemparkeun, ayat ieu lemparkeun, cuman biasana atau pada umumnya mah pakena bab per bab gitu. Lamun misalkan ke forumna setuju bab per bab contohna, tak karek masuk ke draft anu bakal dibahas gitu. Contoh langsung masuk ke draft tata tertib tata tertib teh masuk tuh nya. Tata tertib mah berarti ku pimsin sementara heula kadang ieu mah. Kuduna LPJ sih ngan orang teu apal LPJ na kumaha. Kita langsung we ka ieu nya ka ADART contohnya ya di sidang pleno 3 anggaran dasar Himpunan Mahasiswa Elektro Institut Teknologi Nasional Bandung aya dibacakeun sadayana. Langsung ka bab 1 karek dibaca sakieu karek dilemparkeun gitu. Dibaca sakieu karek dilemparkeun. Tah terus we nyampe beres. Kebetulan ada ART no paling banyak gitu nya. Nyampe beres ka dieu apabila forum udah setuju langsung ke ieu tah taketi notulensi ngirim draft tentang SK-na tangke ku Pimsin 1 langsung dibacakeun gitu. Surat keputusan nomor 7/MBA/HMI-10/2017 tentang anggaran dasar anggaran rumah tangga. Ieu teh sebenarnya mah salah sih lain anggaran dasar tapi aturan dasar ada ayat teh. Cuman himpunan orang makanya anggaran dasar jadi teu naon lah. Orang bingung oge mun misalkan orang ngabenerkeun bisinya nyahonan. Jadi orang nuturkeun aya we gitu. Dibacakeun dengan suara yang bulat agar terlihat lebih berwibawa. Dan pembacaan oge menimbang. Jadi menimbang perlunya anggaran dasar jadi dipisah dulu. Menimbang perlunya anggaran dasar atau anggaran rumah tangga yang akan digunakan selama masa jabatan Dewan Pengurus HMI Tenas Bandung yang baru. Nah itu bisa mah bulat sih. Memutuskan menetapkan anggaran dasar atau anggaran rumah tangga Himpunan Mahasiswa Elektro berlaku sah dengan disetujui oleh peserta sidang. Tadi dibacakeun sadayana. Terus ieu waktuna oge ke ieu mah didamel ku notulensi disesuaikeun. Tangke di dieu teh paling ke naon nya Pimsin 1 2 3 teh ngirim tanda tanganna kanggo notulensi gitu. Jadi notulensi teh kanggo tinggal masukeun si ieu na ngaranna teh naon nya tinggal masukeun si tanda tanganna di eta naon sih jang si notulensi masukeun pembaruan ieu taya ketua komisina ke berarti si Epul notulensi 1 notulensi 2 taya notulensi 2 na teh ku haginya notulensi 1 na Oh iya. tangke notulensi 1 na ieu ku Wildan kirim taya saksi ieu mah di forum tangke orang teh kan di absensi teh
bakalan dicantumkan oge-nya tanda tangan gitu, atau mungkin kumahnya ya mangga ti akang-akang sadayana bisi aya naonnya masukan gitu kanggo saksi apakah tiap angkatan bakal selalu sama orangnya atau misalkan semua naon ngaranna teh semua yang ada di forum teh ngirim di form ieu absensi dan tanda tangannya ada di dalam sana, terus nanti notulensi tinggal milih gitu tanda tangannya atau mending gimana dah. Cuman ribet sih lamun gitu, lamun KB saforum ngirim tanda tangan gitu dan si saksina berbeda-beda gitu. Mangga si bapak-bapak tanggapannya gitu pilih. Kalau dia ngomong nih satu itu terus itu selama ngubes. Boleh satu aja Gitu sih, jadi kayak minta ke angkatannya yang mau jadi saksi nanti teh siapa, peta tanda tangannya. Oke. Amannya aja mending gitu. Jadi udah dia yang wakilin gitu si angkatannya teh. Oke. Berarti saksi mah udah bebasnya rekang atau lain ge. Oke, siap Rija nuhun sarananya. Oke, terus iya atos nadanya dalam pensil hijau ada paling iya sih paling gokil ohnya ya ketokan palu oge mananya ketokan palu kalau datanya mana topik itu kami orang marine yang mana campurannya lila. Nah iya kanggo aturan ketokan palu gitu. Jadi satu kali ketukan eta kanggo menerima dan menyerahkan pimpinan sidang. Jadi ya teh dilakukeunna
pas transisi ti pimpinan sidang sementara ke pimpinan sidang baru gitu. Contoh kita kan pimpinan sidang sementara teh Epul. Ka Epul teh naonnya bakalan ieu ngaranna teh istilahna penyerah terimaan kursi pimpinan sidang 1 lamun tos diresmikeun teh ketok palu sakali gitu. Pas eta teh tak gitu. Pas naonnya istilahna pas geus dikeun ke Kang Tedi gitu si jabatanna. Dengan ini gitu saya serahkan kursi pimpinan sidang 1 ini kepada saudara Tedi Apriyadi gitu. Semoga amanah ini semoga kursi ini akan naonnya istilah nama ke kata-katana kalem lah ke orang jiankeunnya. Terus ke pas Kang Tedi narima saya terima jabatan sebagai tim sid 1-nya. Saya harap saya dapat amanah dalam mengurusi dalam memimpin sidang ini secara netral dan sebagainya gitu eta kata-katana bisa ditambahan wae nya gitu ku Kang Tedi. Terus mengesahkan keputusan poin per poin gitu. Sementara nah contohna kieu contoh ADART we ya. Mana sih? Contoh di bab 1 tadi teh ku Kang Teding ke dibacakeun heula terus ke dilemparkeun ka forum terus aya no ieu kitu nya tos teu aya deui no tidak sepakat jadi sadayana sepakat langsung bab 1 tuh nama waktu dan tempat kedudukan pada draft ADART disepakati langsung diketok sakali gitu. Nah, gitu bahwa artinya si bab hiji ieu teh sudah disepakati gitu karena ketok palu yang sekali tadi. Terus menskorsing dan mencabut kembali skorsing yang waktunya tidak terlalu lama sehingga peserta tidak perlu meninggalkan tempat sidang. Nah, jadi skorsing ieu teh contoh pada saat lobbying gitu nya. Pada saat lobbying namanya istilah nama lobbying selama untuk berdiskusi gitu. Skorsing itu biasa nama diberi waktu 5 menit untuk si forum berdiskusi dan lain sebagainya. Untuk membukana eta ketok palu sakali. Terus untuk kata-katana dikarenakan tidak mencapai kata kesepakatan dan lain sebagainya. Contohnya Kang Siap. Sesuai dengan keinginan atau order dari forum contohnya nomor pendapat Epul dari saudara Saiful Hilmi yang mengajukan skorsing selama 2 kali 5 menit dibuka gitu. Nah, kita diketok sekali skorsing eta diieukeun naon ngaranna teh berlaku gitu selama 2 kali 5 menit. Ohnya hilap oge eta kanggo notulensi ngaiekeun timernya umpami aya skorsing atanapi pending. Contoh skorsing 5 menit tangke ku notulensi ditampilkan gitu di screen selama 5 menit gitu, untuk berdiskusi atau lain sebagainya. Nah, terus lamun atos mencapai 5 menit eta jang nyabut si skorsingna pimpinan sidang 1 teh nyebut gitu. Dikarenakan waktu skorsing selama 2 kali 5 menit sudah habis, maka dengan ini skorsing saya cabut. Ketok deui palu sakali tah. Nah, jika gitu berarti geus dicabut itu si skorsing teh. Terus mencabut kembali ya. Skorsing tadi berapa menit? Bebas itu tergantung forum. Ada yang 2 kali 5 menit, ada yang 1 kali 5 menit, ada yang 1 kali 10 menit, itu tergantung kata-katanya dari si yang berpendapat gitu. Oke.
Jadi nggak tetap, tapi pada umumnya 2 kali 5 menit gitu. Kayak gitu. Maaf Jar, mau nanya Jar. Oke, boleh. Untuk ininya notulensi 1 atau 2 ya? Atau Karena dua-duanya? ku notulensi 1 web. Oh, oke. Eta skorsing mencabut terlalu lama gitu nya. Kayak aya nu ngaranna oge pending gitu. Engke lah eta mah ieu. Ketukan heula. Terus mencabut kembali dan membatalkan ketukan terdahulu yang dianggap keliru. Contoh naonnya pada saat ke PIMSID 1 itu geus menerapkan naonnya istilah mah geus menetapkan aturan ieu gitu, geus diresmikeun diketok palu sakali, cuman aya forum gitu anu interupsi atau angkat bicara bahwa dia belum setuju gitu tentang aturan tersebut dan masih ada yang ingin diubah kalau kalau pembahasannya masih di bab yang sama. Nah, itu bisa langsung gitu saya batalkan, atau karena PK atau peninjauan kembali. Nah, peninjauan kembali teh contoh ya arurang teh geus ngabahas nepi ka bab 4 tapi aya forum anu masih ngaganjel gitunya dalam dirina teh gitu hayang keneh ngabahas aturan tentang bab 2 ieu. Eta bisa jadi ke si forum misalkan point of order untuk point of order untuk mengajukan PK gitu. Misalkan forum menyetujui untuk dilaksanakannya PK, maka bab 2 ini teh bakal dibahas kembali gitu ku si PK eta. Terus misalkan aturan ieu kan sebelumnya geus disepakati ya, karena kan geus ngabahas nepi handap gitu. Geus disepakati, terus ieu aya nu ek dirubah. Tah si ieu teh saacan diresmikeun teh dicabut heula atau dibatalkeun heula si naon sih anu keputusan anu geus diresmikeun tadi teh gitu. Dan kan diresmikeun teh si aturan anu baru nu ku si peserta forum eta dihayang gitu. Terus memberi peringatan kepada peserta sidang. Memberi peringatan teh urang rancu kene sih ja. Jadi apa tuh jaya? Sapa urang mah memberi peringatan teh ketukan berkali-kali gitu. Nyata orang tahu juga. Oke, berarti naonnya Ya kewe. jadi gitu kan ge. Sarua eta besi bingung euy. Nya. Oke di keep heula we atuh nya. Ki orang catat aja. Memberi peringatan kepada peserta sidang. Ki orang cari tahu heula. Terus ketukan ieu 2 kali ketukan. Men-skorsing atau mencabut kembali skorsing dalam waktu yang cukup lama. Nah, tadi kan naon sih istilah namanya? Kudu nama lain skorsing sih ieu teh. Diganti jadi pending. Ieu teh. Ampurannya salah orang itu. Kuna ieu pending yang cukup lama ieu teh. Naonnya contoh arek salat gitu. Minta waktu istirahat dan lain sebagainya yang lebih dari 15 menit gitu harus pakai sistem eta teh naon sih? Sistem pending gitu. Nah, sistem pending ini teh mirip skorsing sama untuk menghentikan jalannya persidangan dalam satuan waktu gitu nya. Cuman si pending ieu teh lebih lama gitu. Lamun skorsing mah misalkan maksimal 15 menit gitu. Lamun si pending ieu mah waktuna lama karena diaplikasikannya juga berbeda gitu. Kalau skorsing mah apabila apabila lobbying tidak terlaksanakan gitu.
tidak menyelesaikan masalah, terus diberi deui waktu skorsing untuk forum teh berdiskusi, sedangkan pending mah engke jang ieu contoh mun arek salat, beudeuh makan atau forum geus teu fokus gitu nya sina istirahat heula sakedeung eta bisa make pending atau menunda heula persidangan lah istilahna mah pending teh. Dalam waktu yang cukup lama. Eta ketok paluna 2 kali. Contoh ayeuna teh jam 17.00 gitu nya contohna teh. Urang order gitu, interupsi Pak Presidium gitu kan, point of order. Dikarenakan sekarang sudah menunjukkan pukul 17.00, alangkah baiknya kita mempending persidangan sebentar gitu nya sekitar 2 kali 15 menit gitu atau 1 kali 30 menit untuk melaksanakan sholat dan istirahat atau lain sebagainya. Nah terus misalkan naon selama interupsi order eta orang dekat pimpinan sidang hiji kayak pimpinan sidang hiji itu dilemparkan ke forum order dari saudara Fajar Fadilah untuk melaksanakan pending 1 kali 30 menit untuk melaksanakan sholat Isya contohnya gitunya, apakah disepakati gitu. Misalkan forum KB sepakat, langsung si PIMSID 1 teh ngetok palu 2 kali gitu. Nah itu disepakati, nah berarti pending langsung dilaksanakan, si notulensi langsung ngirimnya nampilkan di layar anu timer eta sesuai jeung pending anu ditetapkan gitu. Lamun 30 menit mun 2 kali 15 menit berarti 15 menit 2 kali gitu dihitungna gitu. Terus misalkan lobbying istirahat lobbying teh naonnya istilah nama apabila ada dua belah pihak yang keras kepala gitu dan tidak mau mengalah gitu nya. Contohnya ya mereka bayang saya di pembahasan bab 2 HMI TNS berdasarkan kekeluargaan berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang 1945. Nah, aya jelema nu setuju tentang ieu dan hayang mengganti gitu bahwa kekeluargaan itu berdasarkan asas komunisme contohna. Terus aya deui hiji orang anu hayang si aturanna tetep anu Pancasila dan Undang-Undang Dasar. Si 2 orang eta teh pakeukeun nu hiji hayang komunis nu hiji hayang Pancasila gitu. Dalam berargumen terus nepi ka meakeun waktu nepi ka istilah nama deadlock lah gitunya dalam persidangan. Nah langsung ieu ngaranna teh si pimpinan sidang 1 ngutarakeun gitu, menyarankan gitu di ke forum gitu. Lain menyarankan naon istilah nama ngambil keputusan lah. Dikarenakan tentunya dari saudara Fajar dan Hagi tidak mencapai kesepakatan, oleh karena itu saya akan melaksanakan sesi lobbying untuk kedua belah pihak gitu. Contohnya tangge teh lamun dalam kondisi offline si lobbying itu jadi 2 orang eta teh si Fajar jeung si Hagi ieu teh dipanggil gitu ke si PIMSID hiji untuk berdiskusi di depan PIMSID hiji mencapai kata mufakat. Nah lamun misalkan geus lobbying ieu tetep teu mencapai kata mufakat dibere deui waktu untuk berdiskusi deui si duaan ieu teh eta teh bisa minta waktu eta teh bisa make skorsing gitu. Bisa selama 5 menit, 10 menit atau 15 menit gitu. Lamun misalkan sanggeus skorsing oge teu beres-beres gitu nya masalahna karek dilaksanakeun voting gitu ke PIMSID hiji dikarenakan setelah dilaksanakan prosesi lobbying dan skorsing selama 1 kali 5 menit tidak berhasil menghasilkan sebuah keputusan. Oleh karena itu saya akan melaksanakan voting gitu, di mana si pimpinan sidang ini teh akan meminta forum gitunya
untuk memvoting gitu mengenai mana sih yang kebijakannya lebih disukai oleh forum gitu. Jadi pertama dilemparkan heula ku PIM Sidhiji teh untuk pendapat dari saudara Fajar gitu. Apakah forum menyetujui? Apabila forum menyetujui silahkan angkat tangan. Si forum angkat tangan lamun dalam keadaan offline gitu. Angkat tangan KB ku PIM Sidhiji dihitung. Contohnya forum teh ya 50 orang gitu. Anu pendapat orang hayang jadi hayang ngarubah si pasal 4 ieu teh berdasarkan komunisme eta nu ngacung aya 5 orang gitu. Terus anu pasi hagi anu hayang tetep Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945 anu ngacung eta teh aya 45 orang tah berarti kebijakan nu diambil teh kebijakan atau pendapat nu diambil nyaeta nu teu hagi gitu. Nah, eta lobbying. Prosesi lobbying oge dibuka atau ditutupnya tetap make 2 kali ketukan. Oke. Jadi ngambil suara terbanyaknya Jan. Ngambil suara terbanyak gitu. Lamun misalkan proses lobbying tidak mencapai kesepakatan. Basa itu manehnya aja pas di UPI anu gara-gara kahimun sika. Nu milu lobbying. Terus 3 kali ketukan. Nah, jadi membuka atau menutup sidang secara resmi gitu. Kita membuka teh contoh aduh ya mananya berita acara Taufikku ya kabarnya berarti setelah kieu dalam agenda persidangan teh kan aya sidang pleno 1, sidang pleno 2 jeung sidang pleno 3. Tah berarti pas sidang pleno 1 dibuka PIM Sidhiji teh ngetok palu gitu. Ngetok palu 3 kali untuk membuka sidang. Contoh pas tadi si PIM Sidhiji teh nanyakeun kuota forum heula. Mun misalkan kuota forum geus terpenuhi, nah karek we asup ka ieu gitu. Dikarenakan kuota forum sudah mencapai atau melebihi 1/3 dari 4 angkatan termuda, maka dengan ini sidang pleno 3 pembahasan draft anggaran dasar draft ADART Himpunan Mahasiswa Elektro Institut Teknologi Nasional Bandung dibuka gitu. Nah, itu contohnya teh. Buka langsung we masuk ke pembahasan gitu. Terus menutup terus tadi teh naon deui teh? Mengesahkan keputusan final dan akhir. Kita mengesahkan keputusan final dan akhir teh. Contoh geus beres pembahasan nepi ka dieu. Terus SK geus dibacakeun. SK dibacakeun. Nah, ieu saksi KB langsung we ku PIM Sidhiji teh disahkeun gitu si ieu teh si draft ieu teh. Ketok gitu 3 kali bahwa namanya kata-katana teh.
Iya we gitu nya kasar nama kieu gitu bahwa draft ADART sudah selesai dan terrevisi sehingga seluruh forum menyepakati langsung we ditutup ku tilu kali eta ketok gitu. Gitu terus ketukan berulang-ulang. Ketukan berulang-ulang ieu teh ketukan berulang-ulang itu jangan menenangkan peserta sidang atau forum. Contoh orang gitu nya berpendapat terus ngebacot tuluy orang teh tapi arah terus aya oge nu nembalan gitu jadinya orang malah cekcok gitu duaan gitu duaan cekcok tapi arah gitu pembahasannya teh eta langsung ku PIMSID 1 bisa ya ketukan berulang-ulang secara 4 kali gitu terus saya tambah ketok nyampe si peserta forum anu tadi rusuh teh cicing gitu lamun Oke, siap Jar. dalam kondisi offline gitu tapi online moal aya kerusuhan Liar online mah kumaha rusuhna ge. asli rusuhna ge di mute we langsung lah jika DPR eta paling kan naon deui nya nya jenis-jenis interupsi we ya jadi Eta misalkan anu poin order poin eta bisi orang salah. oke kan nah, jadi macam-macam interupsi interupsi teh aya 4 nya kan anu paling itu diurutkan dari nomor 1 ke 4 teh berdasarkan urgensina gitu jadi anu hakna paling tinggi teh si interupsi point of privilege nah ieu teh tingkatan tertinggi gitu jadi lamun misalkan aya no interupsi point of privilege harus didahulukan gitu contoh pertama no interupsi teh kurang gitu point of order terus si Hagi teh merasa tersinggung gitu si Hagi make point of privilege gitu anu didahulukeun teh berarti si Hagi heula kena point of order ieu orang diengkekeun gitu terus point of privilege peserta yang meminta interupsi ini diwajib didahulukan oleh pimpinan sidang. Interupsi ini dimaksudkan apabila ada hak dari seseorang yang dilecehkan oleh peserta lain atau ada pembicaraan dari peserta lain yang menyerangnya secara pribadi atau verbal katanya di luar konteks pembahasan dalam persidangan karena sifat yang personal di beberapa persidangan lain menyebutnya sebagai interupsi personal. Nah, jadi point of privilege itu contoh ya orang berdebat jeung si Hagi gitu nya tapi orang teh oleh argumen terus orang mau fisik atau warna kulit dan lain sebagainya terus si Hagi mau tersinggung si Hagi bisa pakai interupsi point of privilege untuk membela diri lah ya. Nah terus no urgensina di handap privilege teh ya point of clarification teh ieu maksudna jangan klarifikasi suatu persoalan yang sedang dibahas dalam persidangan gitu contoh orang berpendapat gitu tentang suatu aturan katanya memberikan naon istilahna naon sih istilahna aspirasi atau naon gitu nya cuman tidak dipahami gitu ku si audiens teh maksud orang teh tak orang bisa point of clarification jadi maksud saya itu seperti ini loh gitu yang saya maksud teh kayak gitu kata-kata contohnya naonnya ya contoh orang teh minta pending 15 menit tapi orang teh tengah jelaskeun minta skorsing selama 15 menit tapi orang tengah jelaskeun gitu orang teh skorsing teh jangan naon gitu kan terus aya nu menyanggah tinu lain nah harek naon gitu aya
ngapain gitu, ada scoring tanpa alasan yang jelas, tak orang langsung interupsi point of clarification. Nah, izin mengklarifikasi Kang gitu, maksud saya pending atau scoring selama 15 menit tersebut untuk sholat atau untuk berdiskusi mengenai suatu kebijakan yang sedang dibahas gitu, kayak gitulah contohnya, contoh kecilnya. Terus ya interupsi point of information. Nah, itu interupsi yang dimaksudkan untuk memberikan informasi terkait persoalan yang sedang dibahas dalam persidangan. Contoh namanya tadi ya bab 4 kegiatan pasal 26. Semua kegiatan HMI Tenas berpegang pada hasil keputusan musyawarah besar anggota HMI Tenas. Maksudnya naon sih itu gitu kan? Si forum itu tidak paham mengenai apa yang dibahas di sini nih. Maksudnya semua kegiatan HMI Tenas berpegang pada hasil keputusan musyawarah besar anggota HMI Tenas. Nah, kalau misalkan ada yang bertanya, bisa nih gitu salah satu orang di forum melakukan namanya istilah nama interupsi point of information gitu untuk menjelaskan maksud dari kebijakan ini gitu. Nah, jadi maksudnya semua kegiatan HMI Tenas berpegang pada hasil keputusan musyawarah besar anggota HMI Tenas bahwa dalam musyawarah besar dibahas seluruh kegiatan dan lain sebagainya, mulai dari proker wajib, proker tambahan yaitu jangka panjang dan jangka pendek, semuanya timelinenya dibahas sehingga kita harus berpegang teguh kepada hasil keputusan musyawarah besar anggota HMI Tenas yang memiliki kedudukan paling tinggi di himpunan. Contohnya kayak gitu. Terus interupsi point of order. Nah, interupsi point of order dimaksudkan untuk memberikan usulan atau menawarkan saran, permintaan atau gagasan terkait persoalan yang sedang dibahas dalam persidangan. Contoh kayak ngerubah kebijakan ini gitu. Ya order kalau misalkan diksi HMI Tenasnya diganti gitu menjadi Himpunan Mahasiswa Elektro Institut Teknologi Nasional Bandung gitu, dijabarkan. Nah, itu misalkan forum menyetujui berarti diganti, lalu misalkan nyante atau misalkan order presidium 1 2 3-nya udah nggak fokus gitu untuk ngasih waktu scoring selama 5 menit atau 10 menit untuk presidium bisa istirahat gitu, atau pimpinan sidang bisa istirahat. Order ya mah bebas gitu, kecuali untuk order mengganti pimsid tetap bisa. Terus order naon deui nya, biasanya mah order sih biasanya masalah mengganti suatu kebijakan hongkong. Eta naon deui nya, ti urang eta meureun bisikan meureun bisa aya nu bade ditaroskeun deui atau kumaha. Paling untuk sekarang masih gitu dulu, nanti orang tanyain yang lain mah ke mana paling, atau ke yang lain juga bisa ada yang tahu gitu. Soalnya bingung juga kalau lagi gini mah nanya apa gitu, Asli kan, nanti suka kepikiran baru kan bisa ditanyain gitu. siap Kang. Oke, ke draft-draftnya paling ku Pajar dikirimnya di grup sadayana. Anu SK mah paling direvisi heula ku Pajar. Siap Jar. Nah, terus untuk pimsid sementara sok aja. Saat Sok boleh aja. Siap Kang, Ya, jadi siap. nuhun bisa. Izin nanya paling dia kan anu ya bahasa Sunda baiknya artian man. Ngerti merenya. Poho orang ge bahasa Sunda wae kebiasaan. Tapi ngerti baik atau Indonesia? Poho aing. Poho. Indonesia banyak campur lah. Ya. Izin bertanya itu ya terkait yang tadi yang macam-macam interupsi.
Kan gini aja, kalau pendapat orang mah kan si istilahnya mah kita tuh baru mengenalin interupsi point of point of privilege dan sebagainya gitu. Kita tuh baru mengenalin ke yang mubes sekarang kan, benar tuh? Ya, mobil Nah, sebelumnya kan mubes dipakai, sebelumnya cuman ya tidak gitulah. dipakai, jadi asa interupsi yang orang khawatirin gini. Jadi yang kemarin hadir kelas persidangan pun tentang poin ini bisa jadi bingung gitu ya. Nah, terus yang kemarin pun nggak hadir semua, yang jadi permasalahan yang kemarin nggak hadir misalkan angkatan 17, 16 ke atas itu swasta. Nah, eta make poin keempat poin ieu moal gitu. Oke. Iya, nah gitu hari orang menekankan ke peserta ini pakai keempat poin itu si swasta jual interupsi ngomong gitu tanpa tahu data interupsi apa gitu. Paling kayak orang sosialisasi iya deh, paling kasih Kang Babun bisik gitunya Emang aja. kan sok ayah gitunya swasta kan mau jauh interupsi bang langsung we ada sangeunahna lah istilahnya gitu. Asli bah swasta ya gitulah. Apakah mun aya nu kitu orang ke sebagai pimsit terima wae gitu tanpa tahu dia teh interupsi apa. Wah aja ngeunah nama sih, tapi sopan tuh saja misalkan dia ya, misalkan orang interupsi hungkul gitunya, orang teh alumni atau angkatan atas gitu. Terus PIMSI 2 teh menyarankan untuk membaca di tata tertib gitu. Di tata tertib kan dijelaskan poin-poin interupsi. Oh aya tata tertib. Aya. Oh nya hari gitu mah nya halus itu lah. Jadi kan tata tertibnya gitu kalau disepakati ya udah berarti mau gak mau kudu pakai eta. Nah, kalau disepakati search lah. Interupsi. Nah, ya jenis-jenis interupsi dalam persidangan. Nah, ya paling boleh aja gitu mah aya dina tata tertib mah gitu kan nanti kan dibahas di mubes gitu jeung lain. Kayak beda sih iya point of view kan. Lain information, baiklah. Kayak dia kan. Yang penting mah ya jadi kayak dibahas gitunya paling mun misalkan tersetujunya kayak we pas dina pembahasan ieu na. Tuh, tapi orang hayangna kumaha. Oke. Mun misalkan hayang interupsi unggul gitu naon nya. Nya eta mah kumaha kesempatan forum we ke ieu. Mun sekirana ini mah gak perlu ribet langsung we nya ari setuju mah nya orang kumaha deui gitu. Betul. Dah kembali ke forum kan semua juga. Yoi, orang mah menjalankan memfasilitasinya. Oke, siap. Itu aman ya mah. Paling orang sosialisasikan heula. Nanti no lain, mangga atau ya deh itu aja. So mangga nu lain bisa aya nanya. Orang aya kene sih jangan. Sok atuh. Tapi bisa ieu nu lain heula. Sok santai. Mangga no lain. Atau ku orang jelaskan lawanya dina timeline-na. Oh nya mana sih aing poho deui itu sosialisasi di mana? Tekan ieu gitu ke urang teh. Jar. Namun misalkan di interupsi nanti geus disepakati ya pakai poin-poin eta. Kayak mau naya anu jol-jol interupsi tapi teu nyebut poin teu naon berarti nya. Diingetkeun we. Atau ku PIMSI ditanyakeun. Iya kan mohon maaf itu untuk melaksanakan jenis interupsi yang di mana Pak? Apakah point of order? Ditanyakan.
atau PIMSID 3 belum apal nentuin pertanyaan instruksi eta teh Itu sih verifikasi atau apa gitu. tapi boleh sih ditanyakan lah eta bade ku PIMSID hiji misalkan ieu anu ngeungeunna mimiti PIMSID 3 nya PIMSID 3 tiasa nyarios gitu PIMSID misalkan no ngeh pertama si PIMSID 2 nu nyarios PIMSID hiji no pertama ngeh gitu PIMSID hiji tapi no diprioritaskan mah ku PIMSID 1 we. Nah ieu nya jadi plotna kieu. Itu share screen kan sih? Aman aya. Oke. Nah, jadi di agenda permusyawaratan aing geus konsen ya. Di agenda Mobes ieu teh si sidang pleno hiji tah ieu teh dipimpin ku pimpinan sidang sementara ieu teh nyaeta PIMSID hijina si Epul, PIMSID 2 na Ridwan, PIMSID 3 na Agil. Tah ieu terus ngabahas mengenai agenda sidang, tata tertib, terus pemilihan pimpinan sidang. Eta ku PIMSID sementara. Nah, pembahasan agenda sidang teh anu tadi we no nanyakeun kuota forum jeung ieu naon ngaranna teh tadi nya no pembahasan bakal dibaca bab per bab atau pasal per pasal. Nah, itu ngebahas eta langsung ke pembahasan tata tertib itu draftna nu ieu. Nah, ini dibacakeun terus eta sidang tertib beres langsung pengangkatan atau pemilihan pimpinan sidang. Tapi engke juga pimpinan sidang no resmi oke nya juga Kang Teddy, Rija, jeung Idan ge juga settingan we gitu. Saya mengajukan diri sebagai pimpinan sidang gitu we. Mereka tinggalina itu settingan. Siap, saya diatur. Sama settingan. Engke mengajukan diri sebagai pimpinan sidang 2 ke Rija gitu, Kang Teddy pimpinan sidang 1 terus Idan sebagai eta, terus Wildan oge mengajukan sebagai notulensi gitu. Nah, oke. Eta. Jadi engke Hagi pas keur sidang pleno hiji ieu na share screen-na ku Hagi heula nya. Pas di bagian naon? Pas di tata tertib. Nya pas sidang pleno hiji. 3 poin eta berarti nya. Tangke ku Hagi na share screen. Terus pembahasan tata tertib share screen nama tentang sidang ieu we. Tata tertibna di share screen ke mun aya perubahan. Jika cek Rija tadi contoh ayeuna teh pembahasan bab 1 ketentuan umum pasal 1 ayat 1 ngaganti bahwa si HME ITNS teh pengen dibahas gitu. Digantikan menjadi pimpinan mahasiswa elektro ITNAS Institut Teknologi Nasional Sare Institut deh. Sana Bandung ta. Contoh orang teh mengajukan kieu tapi nu resmina ieu kan berarti keur dibahas heula ieu agak cirian heula we nu keur dibahasna. Contoh mun anu disepakatina anu diusulkanna eta diwarnaan naon? Anu yeuna warnaan hejo we naon? Atau misalnya di blok gitu. Di blok bisa. Jadi make background warna geuning. Tah gitu. Juga stabilo. Oke. Contoh ieu kumaha carana we nya nu penting mah di cirian hungkul da eta bebas. Da aya aturan baku. Atau di komen kan bisa di komen. Kumaha di komen? Bisa mun teh dikitukeun. Iya, komen. Iya. Jadi ka ciri eta order ti saha gitu. Oh. Oke, boleh. Kak. Amun kitu mah kan tadi geus diayakeun ieu notulensi. Tapi ya
Tapi penting sih. Tahu mah. Kieu leuwih keren ya. Apple sagapung gitu. Jadi nu mengusulkan saha gitu nya. Order. Jadi kapanggi nu ngusulkeunna saha. Oh sih gitu. Kayak mun misalkan balik deui kan mun aya nu misalkan hayang balik deui ka dinya gitu di tengah-tengah teh. Jadi kayak nyaho gitu bisa nu ngusulkeun oge poho gitu kan. Heeh. Aja mending ya si Idan ke mau capek tuh Idan. Kumaha teh Kang? Kamari ge da pas kopma di komen-komen gitu hungkul. Oh, tak kieu klik kanan. New comment. Tuh. Pimpinan sidang melakukan tugas sesuai dengan Apple. Kalau misalkan etana panjang kumaha mahi moal. Kalnya orang edan kan. Tapi dina pasal hiji teh loba kitu loba nu ieu, loba nu interupsi. Terus teh si interupsina teh panjang misalkan. Oh, heuh sih. Ieu mah bae ku ieu we nya. Ku notulensing ke PIMSID 3 mah anggar nulis eta we nya. Maksud notulensing teh aya draftna terpisah kok. Jadi aya laporan ieu isi bebas eta. Biasanya kan no final hungkul komen mah hasil final hungkul. Oke. Berarti no PIMSID 3 mah tetep we nya ku Idan ke ditulis nakos tadi. Iya mah. Cuman itu benar sih kan menuliskan yang instruksi. Ada pengecualian tuh yang misalkan instruksinya kayak tadi klarifikasi minta waktu untuk istirahat kayak gitu. Itu pengecualian nggak usah ditulis gitu. Oh, ditulis wes sadayana dan. Oh, ditulis saja. Soalnya bisa aya pertanyaan oge. Cuman orang teh bingung ya. Eta teh jeung waktuna teh sija anu eta teh. Kumaha? Anu PIMSID 3 anu dituliskeun kabeh kieu. Si agendana. Naonna? Ieu teh make waktu teh. Misalkan jam 10, 23 atau teu kudu? Teu kudu. Teu kudunya. Teu. Oke. Bisi orang salah tanggap. Oke, penting mah tanggalna we. Kan aya bisa jadi teu beres ayeuna gitu. Teu beres saeuting. Oh, oke. Iya nya. 21 tanggal ini teh contohnya 18. Tanggal berapa? Bulan Juli. Ini pakai komen gitu. Siap dong biasanya ya sarana Rija jeung apa jeung Hagio ge ya no blog ya Apple sagapung order. Oke, cukup merenya. Atau yang pada ditanyakan deui? Ti orang cukup sih Jar. Oke. Iya orang jelasin lah. Jar. Lamun tatib mah mun teh salama langsung diganti gitu. Tatib mah langsung. Teu kudu di komen eta mah jang LPJ ADRT nu kitu mun teh salama. Ya eta jang ke. Soalnya kan PIMSID. Teuing berarti ke si Agil leuwih gawe eta Agil. Biarin aja Kang. Sih da maksudnya langsung diganti kumaha pun? Langsung diganti misalkan aya revisi gitu. Aya pas prinsip sementara aya notulensina teh Jar. Notulensina Hagi. Si Hagi. Kan share screen sama jadi kajian boleh diganti langsung sih, cuman tetep kudu dituliskan di notulensi asana naon diganti jadi naon bisi butuh rekapana kayak mana riweuh Jar. Oh, jang agendana nya.
si atawa iya non sih bebas ya mah, cuman bisi gitu, bisi mana suatu saat butuh rekapan detailnya dari mulai tatip gitu. Oke, boleh. Ternyata gitu rekapan detailnya nih. Oh, berarti Agil tetap nulis we nya gitu. Kan aya meureun jar. Anu hiji nu ngakomen, nu hiji nu ngaganti langsung, jadi pas beres eta SK kan beres geus ditetapkeun langsung dibere draft nu geus jadina. Ya jika iya weh, jika tadi kan jika na PIMSID resmi gitu. Jadi PIMSID tilu teh no ngaieu kegiatan jika aya no berpendapat kurang tepat sebaiknya wadah menjadi iya dan iya. Terus ke hagi mah anu tadi juga sih jika pun tanda make komen kieu anu tadi di word tanya tanya aya hagi nu kieu. Terus ke Agil mah sarua juga idan nya nu kieu aman kan dia? Siap Kang. Oke. Siap nandenya. Sok banget yang lain, orang bingung udah ngomong nanti. Orang lapangnya nanya aja. Boleh aja. Orang terkait dia sih, orang tugas PIMSID 2. Nah, kan aya mengulas pertanyaan forum tentang maksudna teh. Orang ngabacakeun deui pertanyaan apa kumaha? Contoh ieu orang teh berpendapat tapi panjang teuing gitu. Urang teh dek order. Terus si PIMSID hiji teh pohoeun ya. Si eta teh PIMSID si Pajar teh interupsi naon sih? Nah, ku Rija bisa dibejaan bahwa si Pajar teh berpendapat kieu gitu kasih Kang tadi kayak ngomong gitu. Oh, jadi tetap gitu nu speak up nama si Bang Tedina gitu, orang bejaan si Bang Tedi gitu. Tapi mun online kieu mah kan hese koordinasina. Engke langsung we Rija ngomongkeun gitu. Ini berarti orang motong apa kumaha? Motong si Bang Tedi. Izin membantu gitu Bang Tedi bahwa saudara Pajar di sana tadi berpendapat seperti ini gitu. Berarti kalau gitu mah orang juga kudu nyatet berarti. Tapi teuing aing bingung aja mun online mah anjir. Nya sih wajar lah pertama kali sih. Sih kepo kumaha pengalaman di Kopma tah kali itu. Soalnya ya bener berat ka PIMSID asli. Di Kopma mah teh saformal ieu aja, jadi PIMSID jadi nu PIMSID hiji hungkul anu bener-bener full ieu non full mimpin teh. Terus di Kopma mah bisa dioper-oper gitu. Mun geus capek dioper bisa. Jadi tugas PIMSID 2 jeung PIMSID 3 teh nya kitu we. Pemain cadangan gitu. Oke. Bisa jadi referensi. Nyabis ya rek. Jadi gantian full bener-bener nyatet mah notulensi. Kecuali lamun PIMSID hiji bingung jadi di bantuan ku PIMSID 2. Oke. Ya sih, kuduna dina Zoom-nya jarang, Zoom teh bisa duanya. 2 screen gitu. Untuk itu bisa 2 kali share atau bisa 2 screen mau di share. Kudu ganti. Karena lebih ngena kamu misalkan di iya teh nih ditunjukkan teh di pertanyaan aja kan jika di FK. Asli bang, ngena pisan 2 gitu nya. Jadi si PIMSID bingung teh mau akalang kabut tinggal maca eta saksieunan. Kan resikonya di banjur kopi aja. Ini siram pakai kopi aja biar PIMSID-nya nggak ngantuk senang. Gak relevan. Ada ini kompeten gak sih sebagai pimpinan sidang? Ngeri ya.
tangke beres sidang pleno hiji masuk ke sidang pleno 2 pembahasan laporan pertanggungjawaban tangke iya geus dicekel ku pimpinan sidang resmi tapi angger ke pas sidang pleno 2 iya na pembahasan laporan pertanggungjawaban mah urang mere iya naon ngaranna teh nya mere kebebasan gitu jang DP membeberkan semua pencapaiannya pas iya mah paling pimsid mah nya mun aya hal anu tidak sejalan langsung iya gitu ngaranna teh naon langsung bertindak nangke paling anu paling capek mah di sidang pleno 3 tah urang poho tadi dijelaskeun lah pas sidang pleno 3 ieu ngabahas ADART GBHO proker tah itu teh langsung ditutup ka sidang pengangkatan ketua himpunan teh jadi dipending heula persidangan jadi biasanya contohnya beres sidang pleno hiji ka dieu diresmikeun langsung pending asup ka sidang pleno 2 resmikeun pending sidang pleno 3 ke pembahasan ADART sehari mun teu salah ADART sehari pending GBHO pending program kerja pending tah langsung weh asup ka debat kampanye debat pemilihan umum langsung asup deui ka persidangan dibuka deui kitu nya si persidanganna dilepas pendingna masuk ke pengangkatan ketua himpunan gitu. Tah ieu berarti di sidang pleno 2 nyampe 3 teh ku pimsid resmi gitu. Aya deui nu bade di ieu teh kamnya nyokot gendong heula euy. Haus. Oke, kumaha guys? Aya nu bingung atau kumaha? Ieu ke urang upload di YouTube nya. Ameh kabeh bisa ngakses. Bisa Ke aja orang tanya dia aja. Sok ya. Kan itu nya bingung ngamun koordinasi ka pimsidna lah. Tah terus ayeuna misalkeun aya lobbying ya. Cara lobbyingna kumaha? Terus aya voting cara votingna kumaha tah mun ayeuna? Oke, mun misalkan ieu nya istilah nama. Oke. Koordinasi heula nya aja tadi teh. Lobbying. Lobbying ya, lobbying. Tah lobbying mangke aya nu ieu ngaranna teh naon sih? Room naon sih? Wah. Breakout room. Breakout room. Breakout. Istilahna poho. Breakout room eta tangke bisa di dinya ku ieu ku pimsid. Oke. Orang-orangna terus mun voting ketinggal raise hand we. Oke. Raise hand kangke jumlah si raise hand teh kan di Zoom mah katingali ya raise hand sabaraha orang gitu. Kangke tinggal ti dinya. Oke. Berarti kete si peserta nu asupna teh aya format namana aja aya kan? Aya. Nya teh gitu. Bisi gitu si peserta pasif milu mere suara. Bisa nyesahkeun.
kalemnya orang di mana sih draft Ya gitu palingnya. Oke. Kayak kadang paling enggak kalau mau orang baca-baca di ilmunya tugas PIM sheet gitu. Dan mengulas pertanyaan, memilih siapa yang berpendapat kali itu mah orang mah tugas membantu gitu tugasnya teh. Jadi sebenarnya mengulas pertanyaan kali itu eta si PIM sheet gigi ngulas orang mah jadi kayak mun aya pertanyaan teh mun aya nu pohoeun gitu ada yang lupa tentang pertanyaannya si PIM VDJ kan bisa ngulang deui gitu membacakan deui. Benar. Terus memilih siapa yang berpendapat dulu ya kalau dipilih sama PIM sheet 2 sakumaha gitu. Jadi PIM sheet 1 milih kecuali kalau misalkan PIM sheet 1 keteteran atau bingung tak PIM sheet 2 di situ bantu gitu. Benar. Membantu kan tujuan aja. Tujuan nama ya bantu PIM sheet we pemacarana. Oke. Itu paling sip. Siap. Nuhun pisan aja. Siap. Ini nama lengkap, tangke untuk format nama 3 kieunya. Jar. Ya, kumaha? Eta tempo di chat Jar. Chat, oke. Mana PPKM tuh udah nongkrong mananya lagi. Keur di baturan. Oke, aja levelnya. Siap. Kade ditewak satpol. Kayak bisi viral no ditenggal teh ibu-ibu kan. Itu jelas. Saya draft usulan ieu ti panitia. Berarti kita tambahkeun oge nya ke orang point of interrupsi. Interupsi we lah. Point of interrupsi ya perbaiki. Aktif point of view bukan information. Oke. Tangke jang formatna kieu merenya. Kalau bebas ya tah. Mun panitia mah panitia ieu teh PA teh peserta ieu. Aktif. Iya. Pasif. DP Dewan Pengurus, PIM sheet 1 2 3 nama lengkap. Terus notulensi poho. Si 1 notulensi 2 underscore nama lengkap. Oke. Tangke paling iya naonnya orang geus koordinasi jeung para kaang oge. Lamun opsi full on cam teh aya plus minusna cenah. Kuota meureun jebol terus nyaeta kuota jebol unggul sih lama-lama. Nya paham lah. Cuman lamun on cam teh kelebihannya berarti kurang bisa nempo ya gitu si forum teh bener-bener aya di tempat atau henteu gitu kan. Nah, terus mun semi off cam ya semi on cam ya. Semi on cam berarti on camnya pada saat-saat tertentu hungkul, contohnya pas karek berpendapat atau misalkan sesi dokumentasi lain sebagainya karek on cam. Namun ti para PIM sheet kumaha pandanganna? PIM sheet mending on cam sih cik mah. PIM sheet on camnya cek urang mending on cam. On cam PIM sheet mah cek urang sih. Off cam dengan izin gitu we.
dan diperbolehkan dengan seizin forum. Pimsid. Pimsid mah on cam ya mana jar. On cam dia teh awal ke akhir etis euy off cam. Oke. Sugante peserta on cam dengan izin. Badeng coli itu. Penyimak dengan seizin forum seizin forum sih, meminta izin berikan alasannya pada kolom chat. Aing rek mempermudah we. Oke. Iya. Sip aman lah nya. Izin keluar forum tinggal tulis di kolom chat dan menunggu persetujuan PIMSID supaya kuota forum tetap terpenuhi. Taya teh contoh lamun misalkan kuota forum 78 terus si forum teh anu izin keluar meet gitu nya. Naonnya contohna teh anu 78 terus si kuota forum nu aya teh ngan 80 tamun kitu mah mending tong wakalnya, mending tong meninggalkan room soalnya kuota forum hampir tergerus gitu, oleh zaman gitu ya. Terus untuk melakukan interupsi bisa dengan raise hand dan berkata jenis interupsinya, kemudian dilanjut dengan interupsi yang akan dikemukakan PIMSID on cam. Tuluy naonnya enggak sih ini. Oke. Mangga baru dah aya nu ieu deui teh. Ada yang ingin disampaikan? Oke. Ya sih butuh ya. Hah? Jadi si draft eta teh kumaha jadi teh no draft usulan dibikin ka peserta sidang atau kudu anggar kudu ngusulkeun hiji-hiji. Usulkeun kabeh. Tapi sesuai jeung kelam. Tatibna kok aneh ya? Ketentuan umum dan sidang tugasnya dengan tatib. Tapi kan engke nu di share screen-na nu itu hungkul tatib nu baheula lain. Kudu nama si Dapin geus ngaiekeun sih ayeuna. Para kaang gitu nya urang geus koordinasi oge tentang tata tertib ieu naon usulan ieu. Cuman orang diasupkeun ka dieu bingung oge belah mana gitu. Ketentuan umum, kedudukan, tugas wewenang, peserta MBA, peserta aktif, pasif, perlengkapan dan menyiapkan persidangan, anggotaan komisi, meninggalkan persidangan, tangkainya baru di dia. Yang tatib kudu nyen online jeung offline atuh kurang kopi heula. Oke. Kopi heula we. Ada juga online lagi sarua kata. Oke, kumahanya po. Urang hayang nama sih si draft usulan ieu teh disosialisasikeun ku para kaang gitu ka ayeuna masing-masing.
Orang tuh geus ngomong oge kakaang 17 sampai 20 setuju wae tapi teuing dibaca teuing teu gitu ku barudak setuju wae cuman ya tapi masukkeun tapi iya nu usulan tatib ieu kayak ditampilkeun Jamal. Oh. Kayaknya itu ya ditampilkan atau kumanya bingung oge urang teh hayangna ieu teh disosialisasikeun ku kaang tangke pas pelaksanaan jadi panitia tinggal ngomong we gitu dan lain geus nyaho gitu aturan anu diusulkeun ku si panitia naon tinggal disebutkeun we yak diganti belah dieu disetujui teu urang hayangna gitu. Tapi teuing sih bingung saran mending kumaha nya Harus mun ditampilkeun gitu ke pas di tatibna emang kunaon jar bisi teuing sih bebas yak ditampilkeun mun urang mah bisina riwah gitu bisa jadi pertanyaan deui langsung ditampilkan deh. Mun cek urang mah mending bebas sih kita ngusulkeun we hiji-hiji gitu. Boleh usulkeun hiji-hijinya. Boleh. Orang bingung oke jadi kan lek ditampilkeun mah tatib nu baheula gitu jar. Itu contohna teh ayeuna kan tentang pembahasan tatib ya. Atur saya draft usulan. Atau mending kumaha cek mana maksudna aja. Nu kayak diusulkeun di pas ngebahas tatib teh aya tatibna teu nu kayak di share screen. Aya. Aduh iya. Eta nu share screen nu tatib nu tahun kamari atau anyar tahun kamari. Jadi ieu mah paling ditambahkeun we bener cek si Apple tadi aja. Contoh pas. Cuman orang ngasupkeunna bingung di mana euy. Jiga ieu apakah masuknya ke ketentuan umum ya si format nama? Apakah atribut gitu? Orang bingung. Nampung seluruh aspirasi. Kan teu paham aya tatib teh dina ADART apa engke share screen apa kumaha? Oh, itu tatib mah tatib we deui beda deui aja aya draftna. Oh. Mun ADART nya ADART aya draftna gitu. Nya geus we atuh nu tatib draft tatib nu eta nu ditampilkeunna. Karena iya. Kita ngusulkeun sorangan atau ditambahkeun langsung teu naon sih jadi kayak itu tinggal diskusi. Orang teh hayangna gitu jadi ya di panitia ya gitu berdiskusi bahwa orang teh ngusulkeun si draft ngusulkeun draftnya ngusulkeun ya tata tertib no panitia ieu teh jiga kieu gitu. Cuman aing bingung nempatkeunna di mana apakah ieu teh asup kategori ketentuan umum teh sih jeung tata tertib kan tata tertib ya. Apakah suka ketentuan umum sih itu? Apakah on cam off cam ya aturna ka naon sih? Kewajiban atau hak? Sarua keneh kan. Aing bingung di dinya aing nyiin mah geus gitu. Ngasupkeun si bingung. Ngasupkeun di dieu di mana? Kan sementara nya meureun online mah. Mohon. Aslinya sementara. Nah, dina opsi ge di mana ya teh? Tugas pimpinan sidang masa tugasna ge on cam gitu di poin tambahan. Parsing. Mengingatkan jaga ketertiban namanya
paling kalah orang isukan jeung panitia diskusi deui gitu. Nah, sim. Cuman geus pelorna ke orang kabaran nya geus beres. Mun fix gitu. Oke, meureun ti urang sakieu heula nya. Hari-hari tong. Hah? Kumaha aja? Kumaha? Cek. Ante baik-baik geus aman. Oh, aman. Oke. Bisa anu arek ditambahkeun tino lain mangga. Oh nya, iya hari PIMSID bisa geser tuh, misalkan PIMSID hiji halangan, PIMSID 2 naik. Kengke lamun resmi nama kan kudu selalu ada gitunya, cuman teuing sih kayak kurang ngobrol lah. Cuman kan kamar ge bisa aja ditukar kok. Anu di mana? Pas mubes kamari. Nya ikang PIMSID hiji jadi katanya PIMSID hiji kayak halangan. Jadi nu naik jadi peran PIMSID hiji teh PIMSID 2 gitu. Bisa sih kudu. Kamari mah gitu. Kang Arman kan pernah ngaieukeun bare pimpinan kuasa ke si Kang Ojan. Bahasa itunya. Oke. Bisa teuing orang bisa sih sebenarnya mah. Mun sekelas. Tapi hari PIMSID hijina bisa selalu ada mah nya, enggak teu naon. Alhamdulillah nya. Ini mun aturan FK bisa tuh sih. Tes tah tong berpacu ka FK nya. Aing mah HMI tenas. Tong resmi teuing lah. Lieur. Ada di FK mah selengean saeutik bedul ngaramuk jauh mana, beda kepala anjing. Asli. Beda. Iya. Beda namanya, istilah nama. Beda lah tempatnya. Oke. Kemarin cukupnya ya. Cukup banget. Siap. Oke. Lamun tos teu aya, bener tos teu aya deui pertanyaan. Oke, jika nama cukup merenya hatur nuhun ieu ka sadayana, ka Idan, ka Agil, Ridwan, Rija, Epo, sareng Wildan, Kang Tedi oge tadi terus Hagi anu atos jempetkeun waktuna kanggo diskusi pimpinan sidang sareng Matulensi. Hapunten